Ampun, tayang jangan duit no murah game nya saya bisa nah jangan kali itu kan dia kau dia kau kencal dia kau tu wah ikut rumah mutar lah aing asa beladinya dah tapi kela dah di dia selain dia lah aduh aing kumah pusing lah aduh aing sini mobil ada bagi dah lah ada tu lah ayo mobil ayo mobil lah. Lah asal nama. Aduh, pusing, ampun deh kak. Uyang lah. Aduh, ain tua sekarang sakitnya puyeng tu. Lihat. Lah, aduh pusing ain tu. Nenang ada tadi duit koceng tu pira lah. Kalau uyang mah kan ada orang lah. Hop lah, ngese. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papang ide jeung kuring jaman kamari ngacaprak. Ayeuna papendak deui berarti masih di pasian panjang yuswa kunu kawasa. Amin. Asa rekeuna euy lamun nembang di tengah jalan batur mana panggung urang mah jalan raya Hotmik da dina gang masuk aya beca asup asa rek mah bisa nyincet yakin tah cincuang tes ah. Budak leutik bisa nangtung babakung nangtung na peuting muriling ku kurudukan neangan ubalak-balak hooh meureun budak teh unga peuting tos teu kiat naon kamules jadi sapumpat kana bala bajing aduh heupah hooh naliti kana kahirupan ayeuna jaman nu beuki edan tur beuki canggih nu kuduna disyukuran tapi kalah di aralan loba nyebutkeun jaman edan cenah ayeuna teh jaman edan teh cenah duh edan we deng teuing karunya mang jaman tukang beuyeum disangka edan padahal manu edana jalma jeung manusia anu diringkas jaman teh nya jalma teh jaman teh jalma jeung manusia anu beuki wareureu sing koloyong ngarongkong nu lain rongkongeunana siga kuring ya isuk-isuk geus beak tilu buat toa sasarap tilu geulua aduh tobat nyaan tatil botoa taut coci anjur digalokeun we kana kejohaneun tah kuring perlukan ku ati ampela atunya sedap lah. Nya jaman ayeuna di tempo-tempo loba pisan kasus perceraian, perselingkuhan, pemerkosaan. Sok mikir, aduh, pikir pararan jentah yakin. Aduh. Nya aduh kumaha deui ya teu dengna. Dipikir sakapeun mah. Apa geus aya tibaheulaanna? Ayana-ayana nya ayana baheula meureun kitunya. Kasusna teh teu ninggang di artis, di ajengan, di aparatur negara, nepi ka kalangan tukang beca. Gusti ampun. Aduh. Ngan urang hungkul teu pernah cerai teh euy sarasaan mah. Yakin tak can sekali-kali acan ngerasa kawin lagi tiba hula nepi ke ayu lagi udah rek cerai kumah kawin lagi acan atuh hahai ning si ganu singkangnya lah baiklah kajet teruskan lah pusing yo sok inget bahula aduh ayah tetangga hayangin kawin mesbogangin calon nama heuh. Mana hayangan kawinnya dari sebogalin calon nama heu bener katanya datang mereka saung kuring curhat ka oceng teh yo cek panena teh kang oceng kuring teh ditarik kawin ku hija awewe orang lekuk hangsur beduan ngaran lembur meni ngarang sang gitu eta sekalian we legok peledek tah dongkut teh nyalus atuh gitu mah sok buru-buru persiapan ayeuna si otang tengah jawab geus siap sagalana ge kang
mana aya hiji nu teu siap teu daekeun wae siap deui teh hese siap teh ka jawab ku kuring teh naon teu siap cenah jawabna teh ieu alat tempur kuring rudalna kurang ngebelentrang sok teu kurang karuh mulahe lamun keur dietakeun teh aduh cenah dan ini dicobaan eta rudal pake ngagempur sahas ya jang tanya kuring teh lain kang ngetes tadi nama kana hayam keur endogan tapi kalah ramehong ku eena ampun kuring eena eta ramehong kana helm musti eta nilamedong we sarang petingna baru kutongo ih muni nyarap buat dina juru helm na teh bangsat sia cek aing teh duh gusti sia mantak kalakuan ulah kitu jangnya cek uing teh geus kage cager ieu hay tongona geus ngarenog mah jongjon kari tungguan malegarna nah kang oceng ari tongo sok mendok kitu kan ah duka tarosnya katongonan aya dina helm jang otang aduh aing dasar setelah kesugan waras jawaban teh cok si otang asa teu pede pamisok sakeudeung keur digawe nya kang aduh digawe kumaha sia teh heuh digawe beuting maksudna gitu heuh emang geus nyobaan heuh pan kahayam teh tadi oh heuh hayu kitu mah urang boga carana yo nya yo eta teh helmna geus butut geus rajet eta teh helmna teh yakin jeung mane makena eta helmna helm halpes anu satengah teh ya ganti geura ku helm buah pes jamin tahlila rek kebutan ge goblok si oceng siat si goblok.